ngarawasan. Sok dugi ka mana mangi calan na? Si Mamaud. Mangke wala ayo namun ipat di cara ya di ayo. Apa sih itu mah jeung ieuna na. Itu di tuntung di beling. Beda gun ku eta am waktu. Omnya di udar pada. Mun buah sabaraha mang sakilo na mang? Buah mah murah. Sabaraha buah? Sok dugi ka mana, Mang? Ngiderna? Sok dugi ka mana? Payan. Oh, satasi kitu ya, Mang, ya, mapay. Iya, payan. Aku parapatan genep atuh. Sikap, Pak. Seru nggak borong, Mang? Tahun no, lalu apa nak kena? Buah. Buah. Bantos lah sekilonya. Tuh limanya. Dap. Apa? Dagang naon? Sebelas lah. 12. Oh, 12. Eta 60. Ieu mah anakna nya, Bah. Ieu anakna. Aluhan tu halodo. Halodo. Tes hujan mang eta mah, Bah. Pancasila murah bae 30 karunya si Abah. Tuh batas 3 kilonya di deungkul. Heeh. Guru ngingkingnya abahnya. Di mana situ, Bah? Di Cikurubuka dia teh. Ai nama di mana? Ari mah di Cikurubuk di Kobras. Kobras? Nepi ka dia di Kobras, Mang? Sok dugi jam sabaraha, Bah? Acara subuh. Hah? Acara subuh. Pas sholat subuh. Sok dugi ka jam sabaraha? Naonana? Beresna uihna. Ah, uihna kaya jam 11. Nah, hari ke sini. Oh, etaunya, Bah? Payan ka gedung dakwah. Aya kenehna si mana? Ya. Ya. Bata, jeung buahna sagala bah tu di peser nage. Bah? Buah mah ieu. Aya nu di dinya naon? Samina, aya nu di dinya naon?
bagikan. Ya, sok buka ieu na beli. Sami wae. Iya wae lah, di mana lah? Bang Abu, hatur nuhun. Sok bang, ngider deui, Pak.